Kumaha ada apa? Alhamdulillah. Akhirnya keadaan Sunda tapi sadar-sadar urang diajarna kurang ngaduan. Mana pilih bade aya pemimpin dina pembelajaran dina ngaduan. Ya, Pak. Sadar-sadar urang diajar, ayo urang ngaduan sasarangan cara angkat anak-anak. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, lancarkan pembelajaran poe ayeuna. Semoga ilmuna manfaat dunia wal akhirah. Dia bermanfaat dan sadaya. Amin. Ya, kawan. Kata-kata ayat 15 surah. Tilu deui karena terakhir sana terakhir. Ayunda ya? Iya, Ayunda. Kami kali biasanya di itu dia sekarang Hermawan. Oke, Serena hadir. Oke. Ya. Nah, tinggalnya ada udah Ayunda. Sakit. Sakit. Nah, berarti sekalian berarti ngaduan kami mah anu teu dalam oge didoakeun supados usum mangsa sasaran ieu topik 18 geuningannya seueur korban. Tapi biasa eta urang doakeun supados bangsa. Nah, ayeuna pembelajaran anu ayeuna teh eta bahasan tradisi Sunda. Bantu anjeun akan hidup ya perkara tradisi Sunda anu aya di salujeun hidup. Tapi aya dan bahas teh bahasa tradisi teh nyokok karena bahasa tradisi kakandungan utamana dina 7 bulanan. Aya kene di bumi? Iya. Aya nya? Nangke pengalaman di bumi dikaitkeun sareng pembelajaran di dieu supados langkung antep dina pengajaran lagi ieu kan anjeun teh datang di masyarakat diajar engke urang kepalakeun urang analisis naon beusina dan sebagainya ya. Nah, tapi dina pengajaran ieu mah utamana penggunaan dina teksna. Nah, ya ayeuna tujuan dina pengajaran. Nah, kapunten eta teh dengan komputernya jantan tulisannya kebaca, tapi eta teh judulna eta teh tujuan pembelajaran. Anu kayak dia anu teh dipihara bisa menjelaskan definisi teks bahasa tradisi dengan baik. Kedua, menjelaskan ciri-ciri teks bahasa tradisi dengan baik. Ketiga, menganalisis struktur tradisi Sunda mengenai kelahiran dan tradisi. Begitu. Jadi tilu anu jalan tujuan dina pengajaran ieu teh. Kayak kita jelaskan definisi, bukan buat ciri-ciri. Nu katilu aja biasa nganalisis struktur dina teks tradisi Sunda Kandungan. Kayak kanggo bahasa Jawa, maka buka learning nasional-nasionalan. Terang learning nasional masih kayak Jawa kan? Nah, karena ya sudah material 501 atau tapi dari buka langsung biasanya. Real kan pokoknya. Lamun kaya kayak di pos-poskeun. Ayo, kalau kita sedena. Nah, sambil lawas, bapak jadi bagi ke ya kalau pakai dengan kanggo ngesian tugas nu kedah aja di dalamkan mungkin tidak dalamkan. Silunya. Lengkap-lengkapnya kata saya, nah kawan, berdiri dia kan? Dua.
Nah, anu fase kayak ini, sok awas, saralian, sarang fase kedua nyata, nuliskan istilah-istilah tentang hal-hal anu tengartos akan tapi terhartos saja. Ya, so di fase lotos 5 menit kanggo mau sarang mesian fase 2 nah. Sampai saya tulis ke masalahnya atau cara posna. Tapi kalau kita identifikasi masalah atau bahan jantan bahan kurang guna diskusi ayeuna. Ternyata disiplin tetap kumaha di dalam fase 2 ayeuna kata fase 3 ge mana. Mereka di Luciano ke di fase 3 kita diskusi. Pokoknya nyakos lah nomana ngomongna. Sama ini ya. Ya, apa saja?
Besina apa ya teh? Siap kali orang. Acu. Pandangannya ngacungkeun. Patos ayat karakter santuna coba. Wah. Enggak mau. Ya, nah, ini anu dibaca dia kopi kesina teh tentang bahasan atau pedaran. Sareng cara nuliskeun pedaran bahasa Sunda. Ngeunaan pedaran cara nuliskeun. Nah, aya teh geus sanes. Sok, nah. Coba ini teh aya pedaran sareng cara nuliskeunana. Tradisi Sunda. Aya deh. Pasal sebenarnya kalau sahur teh nah ieu aya pedaran, aya cara nuliskeun tradisi Sunda. Mungkin sami, mungkin beda. Namun lamun kita diperhatikan eta teh naon ki aya dina teks pedaran bahasa Sunda utamana dina materi pelajaran tradisi Sunda anu ditubikeun we tapi dina maksana kandungan. Nah, teks ieu aya dina definisi aya dina definisi, aya dina ciri-ciri, sareng aya dina strukturna. Anu kaopat engke aya dina materi tradisina. Tah, dina definisina we heula aya teruskeun bahasa tradisi lawan teu ki. Aya nu nyimakeun, sok bantuan saha. Dina definisina we heula ayeuna. Sok tulisna dia tulis. Oh, inisiasi. Atuh kali apa inisiasi teh naon gitu. So, nah. Eta mah istilah dina ajar bahasanya. Ya, dina bahasa mah kayak belum payun diwalaran tapi istilah anu aya dina istilah-istilah dina pedarangan. Sok. Sok saya waktu malah inisiasi teh naon? Tapi panaluntikan. Nah, tapi ya walau inisiasi no. Oke, kata panaluntikan. Pak, bapak kepala rasa kenapa segawaya? Segawaya terakhir satu segawaya. Rabios di malam. Sakahaya. Nah, semena-mena bahasa Indonesia namanya. Nah, inisiasi. Ayat mana? Lakukan proses inisiasi teh proses narima. Alhamdulillah bapak di luar teh kemarin yang biasa awalnya proses narima seperti lamun dina OSIS mah ayat disebut MOPD. Nah, itu proses inisiasi penerimaan peserta didik masa orientasi peserta didik. Nah, itu lamun dina teori kayak mah nyata inisiasi itu terus namun tadi panaluntikan. nah sok saha biasa orang panaluntikan aya panaluntikan teh bahasa Indonesia nama penelitian ya penelitian. Nah dina ieu mah dina istilah-istilah langsung ayat dina narasi deskripsi so ayat tekanan yang menuliskan kan narasi deskripsi Akan teks narasi dalam eksposisi Pak. narasi secara eksposisi. Nah, terus yang itu
narasi, deskripsi, argumentasi, sarana eksposisi. Anu biasa kalau di pasien konten 100 tambahan. Narasi mah ngasih tahu. Ngasih tahu. Terus yos lah bahasa Indonesia ini. Menggambarkan Pak. Enggak, itu lah, cuma lah. Besok narasi kasih tahu sebenarnya. Aman tahu nggak? Menggambarkan Ayo menggambarkan dong. Deskripsi menggambarkan narasi. Nah, itu tuh jangan lupa hari ini deskripsi benernya. Argumentasi dong. Narasi nyari tanda, deskripsi menggambarkan, eksposisi menjelaskan. Intinya gitu eksposisi teh menjelaskan bahasa Indonesia apa, tapi nggak jemprekeun bahasa Indonesia apa. Tah, ngaprakakan dia, anu dina bahasa tradisi teh eta terus biasa nanti pakai teh eta karangan eksposisi. Jadi nerangkeun apa tapi nggak jemprekeun hiji hal atau hiji objek di kumaha prosesnya di mana kejadian dan sebagainya eta disebutkan teh karangan eksposisi. Ya jadi minimal ada hidup teh udah terang opat tentang narasi mah dari akhir terang deskripsi ngagabarkeun terang oke bisa ya. Nah, jadi oke itu biasa Indonesia kalau bahasa opat definisi teks bahasa itu mau biasa dan jawaban eta jadi biasa keras kata dengan ciri-ciri. Nah, ciri-ciri nanti saya sabar minum dibacakan baik. Opa, baik. Informasi, pengaruh, ngajak informasi mengajak ya. Terus ngajawab 5W 1H bahasa Inggris semuanya. Cepat sudah lawan saha gimana gunawan gerakan kumaha. Nah di mana itulah ya. Tapi kalau dia secara teori bahasa Inggris semuanya tak 5W 1H what, who, why, when, where, how. Nah kudu nikmat gitu. Dan bahasa pengajaran bahasa tentang ini menukarkan itu ya harusnya. Nah ciri-cirinya terus tuh kayak ini apa bahasa resmi. Tapi ubah teh di genrekeun hal yang paling penting di tempat eta teh eta karangan teks bahasa kudu nyokok karena naon sok saha biasa bapak di pasien eta kuningan kudu aya gagasan jeung fakta apanya oke pasien bener bapak ya pilihan lah isi pokok apa tuh oke. Terus ulang aja ya, gagasan dalam gagasan ide, Ini pokok. tinggal jawab sih, itu dapat yang masih kan Isi pernyataan. Komentar, tulis. Eta kan mau lagi bangga ditulis deui. Terus pertama, Hal yang nyata. hal nyata hal kejadian. Ya.
Misalnya, oke, paham ini ya? Bisa dilanjutkan dengan pengajaran selanjutnya. Nah, oke, nuka selanjutnya, kumagi saketika anjeun tos reda paham dengan definisi sareng sareng ciri-ciri anu eusina bakal ditepikeun dina fase loba, sok tulisna dina fase loba. Engke ieu tapi ya. Kayana beunaan teks bahasanana pasti baca sedikitnya ya. Pasti baca anu materi tradisi Sunda bangsa Batangan 7 bulan. Ya, so awas deui beunaan materi eta ya. Ditambah tidak ngeusikeun kana LKPD anu aya dina lembar pamungkas. Nah, dan strukturnya apa tadi? Dasar dijelaskeun. Nah, sambil dijelaskeun ngeunaan ieu dengan struktur. Tadi kan tos definisi ciri-ciri ayeuna ngeunaan struktur. Struktur anu terus dibaca didinya tidak masih kada dina e-learning. Ayo sama apa? Betul. Nah, baik. Ayo dibuka. Esi panutup. Bukan ada? Awalan. Panjer tulisan. Bisa keterangan gambaran 4. Ceritakeun naon juga. Bahwa ceritakeun perkara sendiri. Kayak kata paham materi ajarnya. Nah, ayah dina kita. Atau kami kayu pamahaman sanes tentang bubuka salian panganten anu nyaritakeun tempat dan sebagainya. Ayo kembali ke mana? Nah, pembukaan bahasa Indonesia nama. Nah, isi mana? Di bahasa Indonesia nyokok karena lupa-lupa bisa karena proses, dina alat, dina kejadiannya, lupa-lupa biasa dijelaskan dina ngeunaan dina isi pun panutupan. Ungkapan tulisan bahasa bisa bukan tindakan harapan. Oke, itulah. Jadi pungkasan bahasa. Ini tahu kita pahamnya orang buka isi jeung panutup. Tapi kan nanti yang tidak teh lamun dina eksposisi. Ya, terus lamun teks bahasa teh lamun dina teks eksposisi aya di teorina, namanya teorina. Kabagi samara struktur teh. Kabagi betilu. Dieu deui wae naon cenah. Tesis rangkai argumen sareng pungkasan. Namun oh salah penegasan. Penegasan ulang. Nanti lu sami deh, oke. Tesis teh naon? Sama-samanya hari yang dalam kali. Terus, ayo disebut rangkaian argumen. Oke, terus penegasan ulang. Oke, siap. Saat kita supaya selalu paham dina ngeunaan definisi, ciri-ciri, struktur, punya bakal dikerjakan lupa sedikit, lupa opat. Nganggo bahasa hidup nyari lah.
kan tadi kita udah baca pas sampai baca benar lah penting kita paham disebut teks bahasa definisional terus sebutkan ciri-ciri kalian di nomor di ayat 2. Oh, maka kayak bapak ditinggali hasilnya. Atas berdiri so menit Oke, oh, ayo dah. Tok salah kembali ngedalakan dalam disebut definisi kemudian kamandang kita. Enggak, jenak. Bahasannya eta teks anu ngajeun rek hiji hal anu dicatat dina fakta-fakta jeung pengalaman. Oh, terus teratur kamu Mulyana. Bener, Pak. Oh. Tuh. Terus ayo dari yang biasa ngedalakeun kamandangna. Nah, untuk kaduan. Ini balik ya, Yos. Nah, sebut ciri-ciri teh Jadi bahasan bukan dinilai menjaga informasi baru. Keduanya informasi ngajak. Kedua biasanya jawab naon saha iraha gimana kenaon yang kumaha. Jawabannya dipikirkan kalian semua yang memakai bahasa tersebut. sakitu. Ayo kepada yang lain. Daya, pantari suruh tidak kajian teh, naon, nukai, dia ayana, dia nu paling pokok dina ciri-ciri teh, nyata ayana, gagasan, cara, fakta, terbiasa namun itu ae nu paling pokok dina ciri-ciri teh, nyata ayana, gagasan, cara, fakta. So, ya,
Nah, ayeuna dina materi anu salayeuna nyaeta dengan teks tradisi. Nah, struktur tradisi tadi kan kuliah geus disebutkeun aya 3 di mana struktur anu nyebutkeun pembuka, di mana struktur anu nyebutkeun bersih, di mana struktur anu nyebutkeun panutup. Ya, tuliskeun ke kesapanana. Ya, pas kepanjang teh eusi mah kira-kira sabaraha paragraf? Ya, kalimat anu sakira penting dalam ucap diwapas sampai ayeuna tah masih pada teuing sakira papada bisa kalimat anu pentingna disirian anu duasan kesan disikeun kana aya fakta jeung gagasan cirian ieu gagasana ieu faktana pon kitu deui anu aya dina eusi nu maraha faktana nu maraha gagasana itu oke sina panutup nomor makanan maka gagasana tos maka di KTP yang apabila jam aja gitu dia kayak beda sekarang ini ada bunyi dia rada panjang, sok rada santai, sabar rada alami waktunya.
tulisan pas menuju panutu. Oke. Atas. Atas ya. Ya, sambil lah kira-kira sedikit. Ayah sambil jaga. Sok sana biasa. Nggak ada ke kenaan guru kakek di sini ayah tidak paragraf keberapa. Terangkan paragraf kan? Nah, izin terang. Paragraf pasal ini. Anu isi ayat ke paragraf Dina paragraf bukan hiji atau nabi buka nu paragraf ngajenrekeun ngeunaan gagasan siksaan biasa. Oh jadi pimpinan di lapangan jalan dia tidak terus kapali tidak biasa kalau ya struktur buka bersih ya untuk kita saya bisa kan kudu bina struktural gagasan tekan sama mana terkait gagasan dipilihan di stabiloan bahasanya namanya jangan kepala hiburan badangan di stabiloan tapi itu bahasanya di garis bawah bulan tengah di bulan ke-8 toh bulan ke-6 kemana kira-kira anu biasa dalam keras alasan hal seperti itu. Sangat biasa sebagai orang para ini agar misalnya umat wakos berkesan mahkamah cekapan tuliskan saja tidak pakai beda oke ciri yang menjadi gagasan ya patah ya nah itu apa tadi hasil lupa aja lupa itu di temukan gimana sih dengan struktur teks nah saminya nah penggunaan itu cara menggunakan apa kesami ayah beda bisi ada beda sama dina proses mikir mah berbeda oke jadi hiji hal anu
biasa mengkakeun. Oke, diadu mana pengawal pembantunya. Lokal di nate eta buka. Nah, buka teh eta nuliskeun dengan hakikat tradisi katanunan. Terus begitu. Bisi balik dengan apa? Dengan nama Noka. Harus salah nulisnya biasanya. Besi ngajian mereka praktekan kegiatan tradisi yang alat-alat dipakainya. Ya harus kesini itu. Terus nasinya kata orang tua itu sekarang apa? Anu itu ya tulisan tulisan ada tapi di hal ini kita kerja apa teh nyimpulkan penegasan kan penegasan pula. Jadi katakan penegasan tindak kerjanya istilah kita teh. Kayak kade itu tapi cinta beda dari kesimpulan. Jadi cinta karena kesimpulan oke misalnya tuh. Oke. Misalnya nah, ketinggalan ke punya mau bisa lebih mau penting karena tapi minimal dia sami bersina dia mutina yang pakai dia. Nah, bapak dia tuh, nomana disebut gaya mana, nomana disebut taktana. Anu disebut nulis biru itu teh umum. Biru. Sekarang orange. Nah, tuh ayah masyarakat Sunda miboga budaya anu bisa dibedakeun jeung budaya sebenarnya. Oke miboga ada pikeun ngumpulan kumpulanna. Tapi ieu teh salah kudu nama sampai ke umur. No. Eta teh disebutkeun gagasan. Gagasan kan si penulis teh harian ngomongkeun yang budaya Sunda boga budaya anu beda jeung nu sejen. Dina ieu naon dieuleun ka teh atuh mangsa kaduna 7 bulan ya. Aya teh budaya sejen. Aya misalnya naon bahasa Jawa aya nya. Tapi di sejen maka alire jeung perhatikan di sejen aya teu mata bugis di Arab aya teu 7 bulanan. Nah, aya budaya teh naon kera eta pengajaran salajengna biasa di jendrekeun. Nah, anu disebut paktana eta apa contoh teh. Naon eta teh kanghirupan manusia di mimitian kalahiran. Aya proses tanpa itu naon makan kan bener-bener kejadian ya. Terus nah, di mana sampai kan kudu dilahirkeun, bisa kudu dilahirkeun di batu mah, kudu dihalalkeun di batu mah gitu. Ya. Nah, terus tadi kan kalau papan anu aya dina gagasan paktana teh makana sitil kecap aya proses budaya dina nya hareupanana. Nah, eta fakta anu katenggongkeun dina paragraf hiji. Pak, menang teu beda jeung menang baik sakirana kita bisa bertanggung jawabkeun mangga sok kata nabi aya nu bisa mairan karena kamana ayo kamana apa nah fakta jeung gagasan anu ditemukeun bisi tidak benten bener naon sami wae. Nah, tu ieu mah mangga usaha pagawe dina KPD kudu diisikeun cirian gagasan mana terus paktana mana pon itu oke aya dina panutup gitu. Atau bagaimana? Terus boga diri sakadar dewa kuasa kanggo bahan evaluasi tidak berhenti kanggo ngesian mungkin evaluasi untuk kembali pada diirkeun ya ditinggalkeun. Ayeuna kesian heula
Dina kelompok. Nah, evaluasi. Wang tulisnya spesial. Namina, kelas apa di alumni dina grup. Mana yang bukan bisa boleh gitu. Oh iya. Nah, dina grup yang harap do tebal-tebal bisa siap. Nah, waktunya 10 menit. Kerjakan kalau yang jujur kalau pakai rondiron, kan jadi hese ngomong mendengar, kemana lurus, kemana mundur, usaha pakai rondiron mah. Cuma 10 soal, sama menit ini cukup beres. Bukan satu, oke. Kurang tahu, Vina. Atas. Sok, satu soal. Ya. Nah, tapi lah, hasilnya salah mengerjakan rata-rata 70 kilo. KKM teh seberapa kan? 75. Ayah, 70. Bang,
Ya. Oke, berarti Bapak anggap ieu tos rengse bagi aya dina nilai rata-rata anu tos di punten. Ya. Tuh. Mana itu teruskan? Ya, namanya beres ya? Oke. Oke. Bapak anak pas rengse pelajaran dia. Buah. Sekarang benar. Biasa jawabnya. Biasa. Sok simpulkan, saya kali simpulkan. Tidak pelajaran dia. So, jadi pengajaran CT dengan saudara Yuwamun adalah itu ciri-ciri definisi ciri-ciri saudara pada bangsa kekandungannya saya harus ngajarin jelas materinya secara umum hasil dengan kelompok biasa ketinggali ayah dina kakaknya kan sapalinan ke bapak ditinggali mana no remedial dan sebagainya oke ayah layak mengendali oke kata benar kumaha diajar sampai liur tuh liur baik berarti normal liur balasam tuh nah kalau dia rusuk atau napi cekak atau napi radang apa lawanan kan dan cekak sapitu ya yang lainnya sama pelajaran selanjutnya hidup di pelajari di materinya artinya kamu minggu payun masih kena dengan tradisi Sunda tapi nyokok karena analisis besi cara analisis aspek kebahasaan tetap aspek ya materi-materinya kantong dibagi di besi cara analisis kebahasaan obat kan diajar bahasa materi-materinya ulang sekali ulang baik kepala dua bisi gitu ya bisi ulang kepala umum tapi tadi mah pokoknya rawas ayat perbedaan anu dasar dina kita biasa dina anu materi aja menebe maka searching oke dina materi-materi yang sanesna ya dina link sanesna utamanya di link hoyong tunda tuyul anu rekomendasi di Pusnas ya di Pusnas kan ya anu dikeluarkan untuk perpustakaan nasional ya kata maka biasa dirinya terus satu selanjutnya pilih akan patarosan dengan materi kalangan pribadi chat wae ke Bapak ya kalangan WA pada dengan grup pada dirinya secara pribadi pertama biasa dikondisikan ya kan pilih Bapak dan ngeset anu Bapak arti anu pada tempat A B C D adalah maka itu aja saat akan membuka maka hari ulang tulisannya boleh tim apa ini Pak coba karena bisa alhamdulillah pengenalannya para pengse kemudian anak diajarkan bapak biasa dilepaskan salam barokah berdoa mengesarangan doa dimulai doa selesai ya